Anjing Nabi Ayub gugus ya Allah diberikan nabian aju diangkat jadi rasul batur yang serikeun karena ajakan Kangjeng Nabi Ayub cak masyarakat atuja Kangjeng Nabi Ayub mengajakan salat ke Allah ge pantes sebabnya nama gagah aya dinyana harta aya dinyana kakayaan aya dinyana keluarga marulus aya dinyana atuh urang mun gosna nama daek urang ibadah ka kholik apa urang mah pabelit nyaritakeun urusan dahar urang makan kudu mencari nyaritakeun keluarga pan di urang mah teu marulus caranya nyaritakeun tentang kagagahan awakna nya nama gagah pan urang mah bieu nu mantak urang ge mun di berekos Kangjeng Nabi Ayub apa sih urang ge gagah cak Gusti Allah delekeun coba gua inget dicoba Ayub mulai mimiti anak mimiti sato-satona onta-ontana embek-embek nanti ya iya teh maruriang buadai kabeh bebeja masyarakat teh Ayub itu onta pararae kuda pararae embek pararae kumaha coba oh cek Kangjeng Nabi Ayub onta ya nu boga aslina mah nu Allah kuda ya nu boga aslina nu Allah embe nu boga aslina Allah aju kuari dihirupan ku Allah dipayan ku Allah nyangakeun sadaya-dayana ka Gusti Allah aing mandek ibadah bae ka Gusti Allah usolli Allahu akbar cek masyarakat wah amat si Ayub kudana pararae ontana pararae ge nya nama terus bae Allahu akbar bae tuh tapi panjana mah sugih caknya nanti tetep baik orang lamun sugih mah ente kebal turun sene idinya kebon-kebon masyarakat teh kabeuleman kabeh bangsa gandung-gandung pare-pare kabeulem termasuk nu Kangjeng Nabi Ayub nu panglobana kabeulem di sawah nu di huma bahkan anu di leitna ge wah teh nyawan leit urang dieu mah leit eta gudang leutik ngaranna leit gudang gede ngaranna gudang masyarakat teh baheula mah boga gudang boga leuit mentek lamun nyaba ka imah jelema teh di deuleu lamun gudang berarti sugih mun leuit berarti susah baheula eta nah masyarakat tunjukkan kabeh ka Kangjeng Nabi Ayub ayo ulah cicingan ulah di masjid bae emang kunaon tuh gandrung pare gua bebea kabeulem manya ada cicing baik atuh pare disuburkeun ku Allah gandung disuburkeun ku Allah kuari dieukeun ge ku Allah mangga nyangakeun kumaha Allah bae aing mandek ibadah bae ka Allah Allahu akbar beuh teh si Ayub teu kira-kira eta hewan beak kuari harta beak masikeun wah atuh teh matala leger kene Ayub malantaran nu di imana ge aya kene imah ya kene anak yang pamajikan ge masih marulus kene bae teu kebal imah anak kahuruan beuh kabeh aju anakna maruriang pararae kabeh aju bebeja masyarakat yuk atuh balik emang ulah imah kahuruan tuh aju anak maot teh kabeh imah aya nu bogana Allah anak ge nu bogana Allah sabodo kumaha Allah bae aing mah neuk salat bae Allahu akbar ambo teh si Ayub wah rahmat gua parah iya teu teu bae cek Kangjeng Nabi Ayub itu teh urusan kos kitu ieu Allah alos diayakeun ku Allah aju dieukeun ku Allah geus aing mah ka Allah bae Allahu akbar masyarakat pantas baiknya nama Allah Akbar gelantaran awak nagaga boga tanagana hebat mulai ku Allah dikiriman tuma karena dampal sukuna ju atel digaro berkembang biak tuma dina awakna budug sawak-awak tetep baiknya na salat bae yub jangan dokter atuh lah dokter nage bakal bae jagnya lantepkeun bae tumas segala nanaon ge di awak nang Allah ieu datang nage teh diondang nang Allah ge cager nage kumaha Allah bae penting mah aing mah ibadah bae ka Gusti Allah beuh parah mah teh si Ayub urang mah boga cenang hiji ge teh salat berjamaah
kunaon tad teu berjamaah cenang hiji ieu pendek kunaon teu berjamaah bisul jagana bisul bae geus teu berjamaah malah macak anakna bukan gak berjamaah gak sholat bisul teu sholat udah gua boga pajak kita kos gitu beuh lamun dirisan mah mang geus sholat malah ka sholat cenah kudu tariris kacaina pohara jasa ih sarojeng bunuh diri pohara teh jelas sholat kacai sarojeng bunuh diri Kanjeng Nabi Ayub babara geus beak awak bau bawa masyarakat ke bauan dirinya unjukkan ke pemajikan oleh Siti Roma Aisyah teu bau ente bohong ente kan bisa teu bau meureun ku cinta be kakak Ayub tidak ada suami kedua kecuali Ayub ya Allah indah jasa kan orang teh lamun berhadapan jeung musuh mah orang teh nyeri orang keur cicing we kieu ditampilin ku musuh jeder marah urang goblok sia pajen kuku bagi gelut sia jeung aing lantaran musuh ceri dek eleh dek menang ngalawan padahal mau musuh gede urang leutik ngalawan bae bareng keur diuk bae aja dicabok ku babaturan urang di tukang jeder marah urang bukan teh sia goblok nyeri aing kan sakitu doang kan bareng keur cicing we nampiling di tukang ceklek we di deuleu sarwiti kabogo urang aduh jakna teh wit cabok lagi wit terasa indah tabokan wit aduh masyaallah ngeunaheun jasa diciwit ku musuh menyeri diciwit ku babaturan menyeri kene bet tapi diciwit ku sarwiti mah nya angel nya leutik bet nikmat iki Siti Roma bau sote batur nu ngambil lantaran ku cinta ka Kanjeng Nabi Ayub teu bau indah ngeunah urang mah nu eta hubungan mah masyarakat teh hubungan jeung Kanjeng Nabi Ayub kabauan mohon dengan sangat kepada Siti Rohmah terutama dan keluarga Ayub supaya Ayub diasingkan jangan ada di tengah-tengah kampung kami kewalahan napas tidak enak akhirnya dengan sadar jeung Kanjeng Nabi Ayub kakak mah piceun bae ka ditu ka handapeun gunung asingkeun bae kakak mah kak engke ditu jeung ulah mikiran jeung tinggalkeun kakak sebab dibalik sosoranganan handapeun gunung ternyata aya keindahan jeung Allah Masya Allah jadi dibalik penyakit dibalik kefakiran dibalik kesusahan dirinya lah ya rahmat Allah anu hese dicaritakeunana Ki Imron boga penyakit ambeien pohara ambeien ketika ndek didoakeun ku Kangjeng Nabi ulah nah lantaran disalaman ku malaikat Jibril ku gara-gara boga penyakit ridho dibere ku Gusti penyakit nu hatur salam lagi geus lain raja geus lain jelema malaikat nu salamna cek Imron nikmat jasa kula diatur salaman ku malaikat saha si jelema nu diatur salaman dibalik penyakit nu parah ternyata aya rahmat aya nikmat ya Allah urang deleukeun bae geura nu di lembur teh anu asok ngapeng ka kaler ka kidul ka wetan ka kulon ketika manehanana dibere penyakit ku hari mulai di mana nanyakeun tasbih bebe jaka pemajikan atas tasbih kakak di mana emang kakak boga tasbih aing meuli pan di Cirebon meuli di Cirebon aing gede tasbih cepet tangan emang dek naon ka ulah ngomong aing dek nasbeh bu tak kakak karakuari bae ulah ngomong kakak ndek geus geus usil ka aing tah tasbeh
Subhanallah, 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 subhanallah. Kak, kok ada jadi getol? Si pae ai. Si pae aing mani penyakit bahkan kembang pae, hitut kembang tai. Penyakit kembang pae. Jadi mentek aing ieu mah tas bebe lah sabisa-bisa aing mah. Oh, tah teu kamari keur sehat bakon teu. Ye, tuh keur sehat mah poho aing. Justru iya kuari keur muriang di balik muriang orang aya deket Allah berarti teman jelema mending muriang takos gitu mah sebabnya anda keur sehat beti inget ka Allah barang muriang inget ka Allah tuh kan aku jelema keur bri bro malo baja sebe bro di pantro bo di jurung alaya di tengahi mata kawadan dunia teh tulak cangkeng lagi diceli tapi mah kawasa Allah janu Allah titipan Allah tamah berat beak wari pakir be jumahna ge jam 9 geus ka masjid geus boga tempat khusus on deket tihang kamari mah sugih teh boro-boro ka masjid mun ditelepon ku pamajikan ge keur di puncak poe Jumat teh keur di Jakarta, poe Jumat teh keur di Slabintana, poe Jumat teh kudu pengapengan lantaran berbagai fasilitas aya kendaraan dek make nu mamana aya duit aya atuh pasanganna ge leuh nu di imah mah bau haput mending neangan di jalan. Lo banyana di Bogor digaet di itu digaet geus dikawin apa henteu ulah nyaritakeun dikawin nu penting happy. Waduh, teh Ki Haji kos kitu eta. Orang Cikupa atuh geus bae kos atuh aing nyaho kudu manya kudu zina mah aing ge terus sekali-sekali bae sih tolol teh Ki Haji berbagai fasilitas saya cabut ku Allah mobil teh hiji-hiji acan motor teh hiji-hiji acan nu kamari ambalaya perusahaan janu Allah ieu macet kabeh boro-boro usahanya na pabrikna ge macet geus kabeh balik deui ka nu kolot tuh cek nu kolot tungtung nama balikna loba ngomong atuh aing ka mana da mana aing balik udah pembalikan berarti ka sia mantak aing sakitu jandung ka dieu tuh geus sia moal aing diantepkeun bae jang balik aing cek no kolot nyeri aing mah teh jang pembalikan burung beuh atuh aing muriang saha coba ayo nu ngusapan ayo sia mah ambe budak lain sosonoan teh ngusapan sudah ngomong pokona mah sia mah kajun hayang dicerai ge moal cok kolot ge cenah ge nyandung melos ka mana ka dieu tapi nu kolot ulah sok dicerai jang mana jang naon jang balik nek balik ka mana mun kalau teu nges pokona mah kuari mah cinta bule deui ka neng deh kalau kuari bae kamari mah dibagi opat sering saparapat kuari cokot deui cinta geus jeung neng kabeh geus raradutan kieu coba teh cinta udangkeun coba barangna udang teu ceukna geus kolot geus teu udang naon artina cinta geus teu udang gitu mah lah geus ulah loba omong kuari mah urang kuari mah geus udah naonan karek balik geus dicarakan kuno kolot kamari mah kamari ieu marah kuari henteu marah sebab naon mesti diusir pan diusir ka mana balik ya na tah kuari mah susah jasa nah neng kuari mah kakak mana samping kakak nek mana ujung mah kak ini jam 9 kajian nek ti heula bae abeh ka sorga na ti heula cenegeh di ditu naga lamun onta da eta teh kudu jam ka hiji kakak mangke ditu naik onta engke neng ngaboncengnya segala ngabonceng segala naon baheula kula hei mulai nyana ka masjidna jam 9 balik naga batur geus baralik nyana mah panderi sugan teh maca sholawat orang muka kas heula sugan aya leuwihna tolol tungtung usah di masjid bae pengen laleungitan duit masjid orang si eta nah ieu tadi nama apeng-apengan barang susah berarti ya juk hari getol ngaji mingguan ngendong batur mah jam 7 berangkat ngendong sebab naon pagawean kan masalah ya guys getol jasa ngaji getol salat getol berarti mending susah tah dibandingkan jeung sugih sebab sugih mah nya tilok ibadah
babandul keur susah keur sugi mah babandul loba teu bisa ibadah barang susah babandul lancar ibadah ka Gusti Allah urang meneuleut teh kuari susah jeung sugina tapi dideure secara gaibna tuh keur sugi mah teu bisa ibadah barang susah mah cenah bisa ibadah babandul eueuh tuh kamari ieu keur sehat mah teu bisa ibadah barang keur muriang mah kuari bisa ibadah babandul eueuh. Nah urang ulah nungguan ku Allah di picenan babandul mending micenan sorangan ku hari coba di imah ulah boga TV babandul tah coba ulah boga HP ulah boga mobil nu aya bikeunan ka kiai kiaina nu mana ulah jauh-jauh tuh celah tambah jalan apa hayang kalau lo ngomong sia tungtung nama murid babandulan guru boga babandul tolol tak guru murid bisa iber guru ngagebru aduh teu beres ya tapi cenah mari goreng babandul nah ya Kangjeng Nabi Ayub teh ternyata eta teh dibalik secara zahir mah kadeleuna ku urang teh guling gasahan lantaran penyakit horenganan dibalik penyakit nyana teh selalu jeung Allah. Kangjeng Nabi Ibrahim secara mata kasat mah dibeuleum ku Raja Namrud make ketepel lantaran ngogebrah kapan seuneut teh nuanieun sedangkan geus dipersiapkeun di tengah eta teh make ketepel ditarik ku algojo haju ketepel teh jepretan ditarik haju dilepaskeun brus kana seuneu nu diperkirakeun bakal tutung jadi arang ternyata Kangjeng Nabi Ibrahim kapanggih jeung Allah di jero seuneu kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim secara mata kasat menyana dibelum ear-earan kuabehan ke masyarakat teh Ibrahim paeuleuh Ibrahim tutung orenganan dibalik eta kapanggih jeung Allah masyaallah coba ge nu mantek Kangjeng Nabi teh kapan naik ka gunung terus asup ka guha kabehan jelema teh ngan teu ngomong ruang nanaonan eta Muhammad make ngasingkeun diri kos imah bae kumaha mun hayang nginum kumaha mun hayang dahar nanaonan di luhur gunung mapan mun hayang dahar saya nginum ese perbekalan anu saeutik kadang-kadang Kangjeng Nabi teh henteu dahar teu nginum di luhur teh saat seperti eta sorangan jol malaikat Jibril alaihissalam tara aya jelema diangkat jadi wali keur di luhur spring bread keur enjot-enjotan jeung nu ngora malah aya atuh boh cenah itu mah diangkat jadi walina di HI di Hotel Indonesia malah aya paling gede dijeburkeun itu mah cenah keur diangkat jadi walina di Hilton tambo budak malah aya mun kitu mah aing manggi kanikmatan teh harita keur diusir ku pamajikan barang diusir aing keluar terus jarak ka kuburan tengah peting hujan bari geledeg sing jeleger nyangakeun sadaya-dayana ka Gusti Allah dek balik ka mana ku pamajikan diusir aing di kuburan hujan parah wejang salin wejang naon lah geus sebatang karanya lindung ka Gusti Allah sapeting dua peting tilu peting di dinya hayang dahar jangan udah nginum jangan salah saya aya bae nyangakeun pae-pae hirup-hirup geus saminggu teh dahar teu nginum dek balik-balik ka mana tapi urang mun tayang ka Gusti Allah jol we aya di aki-aki saya mbah abah mbah nu di mana mbah nu di handapeun tangkal caringin teh bajamrong kos gitulah saat-saat keur model kos gitu biasana cahaya datang lamun geus datang cahaya mata di cahayaan ceuli di cahayaan irung di cahayaan sungut di cahayaan make cahaya ilahi atuh urang nage keluar teh melalui cahaya ilahi hirup teh melalui cahaya ilahi
eta mah kekuatan anu dibarengan ku hawa nafsu eta lah ngaranna watak urang ketika urang ngalengitkeun perwatekan eta di babandul eta tadi leungitkeun nu timbul adalah cahaya nu kamari daharna kudu make sangu ku ari mah cukup la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ketika dibaca la haula kok jadi seubeuh cahaya datang iraha eta nyana dibere cahaya kos kituna dibere cahayana ketika mantas diusir ku pemajikanana ajuh nyana teh tas belang main geus sabodo pemajikan aing main henteu langsung sapoe 2 poe 3 poe mungkin sabulan pohara jasa ku batur mah geus di kitu naon ngaranna nu edan-edan lantaran nyana HSB di luhur kuburan padahal mah di luhur kuburan geus teu rek mana naon nyana matungan di tempat bae di dinya mah nya diusir di luhur kuburan. Jadi didinya jol mandak urang mun hayang manggihan Lailatul Qadar ngadadak moal bisa. Cenah urang ngintip Lailatul Qadar cara di pesantren modern turun ke jalan kabeh. Abe urang manggihan Lailatul Qadar belon jeung guru-guruna. Cek lama naon beureun Lailatul Qadar bisa diintip cara awewe keur mandi meureun. Ngintip si embah meureun tuh ku kabehan tuh. Atuh dak naon ngintip-ngintip keur mandi atuh ku ari mah teu kudu jadi HP ge sing bolekak. Nek naon basi intip atuh mun nyahoeun masih Mbak kenapa diintip-intip atuh datang aja ke sini pintu terbuka cak si Mbak goblok urang mah ngintip orangnya mah hayang nah iya ketika kos gitulah anjing Nabi turun ayat Iqra ketika prihatin di luhur guha di Jabal Sur. Nah eta atuh kitu kene para aulia Allah. Tuan Abdul Qadir diangkat jadi kutub nata jadi wali teh eta teh 3 tahun teu kapanggih jeung jelema. Geus berjuang anu luar biasa. Geus dianggap nu edan cumplang campling. Karak didatangan cahaya ilahi. Urang hayang gapanggih jeung Lailatul Qadar. Aju puasana ge bukana ge rujak aya kopi aya teh manis aya teh tawar aya cai putih aya budak aju beladirna rujak samangka aya rujak naon gara bonteng suri aya segala rupa aya itu ieu mah lain neuk manggihan Lailatul Qadar ieu mah ja ieu mah berarti naon bedana jeung Firaun mah beda tuh moal menang Lailatul Qadar kudu diprihatinkeun yang menang Lailatul Qadar mah tadi digaallahkeun barang daharna dikurangan karak urang geus prihatin anu luar biasa mun daharna ge biasana sok sapiring urang 3 comak bae comak Muhammad Ali tapi tah kuduna kos kitu urang diprihatinkeun nginum gitu kan ulah sakahayang beteng urang hayang manggihan Lailatul Qadar mah eueuh dongengna jelema nu puasa kos urang manggi Lailatul Qadar eueuh tetep bae kudu diprihatin difokuskeun hate ka Gusti Allah karak manggi Lailatul Qadar aju manggi Lailatul Qadar na model orang pondok mah euy manggi Lailatul Qadar ira jam 12 beurang menya Lailatul Qadar jam 12 beurang euy penting Lailatul Qadar mah teh Lailatul Qadar lain halul qadar lain Lailatul Qadar ti penting deuk kumaha manggihanana jadi penting na hees bae guru lah hees ti penting dahar dikurangan minum dikurangan fokuskeun ka Gusti Allah ulah aya kegiatan-kegiatan salian ka Allah TV ulah aya sape ditutup kabeh ieu mah istuning we ka Gusti Allah hayang manggihan abu atuh eta mah mutiara dek dibikeun ka sambarangan masa mutiara dek dibikeun ka nu sok main HP segala SMS-an ka jahe segala rupa murah amat tas Lailatul Qadar cak Gusti Allah emangna parangsana babandul nailah ulah aya babandul mulaian orang guari micenan babandul sok ulah kabeng berat naon bae ge ulah kabeng berat fokuskeun ka Gusti Allah mantepkeun jeung manteng ulah berat kuye itu urang geus bisa tanggawekeun babandul lain deui
lain deh cenghar urang salat ngeunaheun di peuting segala rupa kadenge nu ku batur teu kadenge kurang kadenge coba ge urang di peuting we udang jam 2:30 batur moal ngadenge atuh moal aja hees urang mah ngadenge suara bangkong kadenge cangkas kadenge dan naon ge kadenge urang lamun seri gudang peuting mah aya nu seserian kulo ge kaget urang kaget 2:30 anu seserian ge wah naon ieu naon kunti anak tah lain ieu ngan ku di tangan di mana suara nu seri orang santri mah 2:30 ge seserian bae beuh masyaallah ku senang-senangna teh nyaho ekonomi keur macetnya mah sorry bae tengah peuting deui masyaallah ya si budak yang seri kenaon ku aing diintip bae lah yang nyaho coba ya santri aing keur yang seri kenaon ieu lah malah bejakeun lah ku aing sakjana mah aing teu ngintip beunana sial teh santri ya Allah ya Rabbi tuh eta kos dari itu asal aya berarti peuting suara kadenge ku urang masyaallah. Nah iya babandul aya jelema nu geus naik turun deui komo nu encan naik mah ku babandul eta berat maka urang picedan sebagai babandul lamun urang bisa mijenan babandul hampang bret teta makan keur dongeng kiai coba cara micenan babandul nago namun ieu mahal cara nata nu mahal tah sanajan dibejakeun geus moal bisa ieu moal kajian dibejakeun ge moal cak aing moal lah geus lah geus aing ngabau-bau suku tuh ngabejakeunana maksudna kumaha maksudna di samping eta pan engke ka ditu mah embung sorangan tah hayang supaya jadi embung sorangan teh kumaha udag-udagan jeung kahayang jeung karesep kahayang resep udag-udagan urang dibere ku Allah ijah naik urang ijah naik beuki embung sorang aju ka ditu sieun urang lamun merenung we kieu misalna urang dibere duit ku pamarentah sieun sorangan naon sebab keur ngeunah ke beusi kaganggu embung ai urang nanteu mah kos Habib Rojak atuh biasa bae malah proposal jauh kangeunahan pan ketika orang boga kangeunahan kuari endek hayang boga HP ih besi jadi gangguan sebab nikmat ke kaganggu henteu embung sorangan embung terus hal-hal duka itu teh embung-embung sebab aya anu dipertahankeun hiji kanikmatan nu batur hese nebakna eta kumaha carana nah ieu lah mulai make cara heula carana mah dina jasad keneh bae peremkeun mata cocokan celi cocokan irung payah tuh atuh siapa cocok teh cocok zahir lain atuh make cocok batin aya paranti cocok na mata diperemkeun bisa celi aya cocokna irung aya cocokna dicocokan irung teh urangna sila sidakap atawa leungeun di dieu di handapeun naon karangarana susu nu blakenca aju ditarik napas urang kaluarkeun urang neulekeun tungtung irung beta neulekeun tungtung irung neuleuna make mata perasaan hu Allah jadi hu Allah asal kajero asal keluar Allah asal kajero tak neulekeun tungtung irung seakan-akan Allahu asub keluar Allah asubhu keluar Allah hu Allah orangna fokuskeun ka irung ieu nomor kahiji sok gerak engkena ambe urang ambe Allah bakalna sabulan 2 bulan 3 bulan terus bae gitu bakal hadir engke Allah sorangan eta kakarak di dieu encan engke mal bejakeun ka dieu ka awak mah rugi aing geus sia Ibrahim teu mimiti irung nomor kedua nomor katilu nomor mantak aya carana mun urang endeup narekat ngan engke lalaunan teh katakan geus bagian hu Allah urang mimiti la ilaha illallah mah teh zikir syariat ngaranna
naik beka dan geus disyariatan thariqah kakarak Allahu Allah mulai irung diatur mata diatur celi diatur kabeh aya pun urang ku sakitu bae dicoba bae lah eta mah menang eta mah menang urang penting mandi heula syaratna mandi kursana wudu mandina jam 12:30 kaditu sareng sahiji jam 1:30 jam 2 tak mandi beres niat mandina niat mengamandian mayit jadi seakan-akan orang mayit tuh saya mah kitu bae atuh ku aja namun jadi mayit beneran ulah atuh aya kos kitu mah kakara gendeg geus embung aja minta anter ka pamajikan anter kurang dek mandian mayit ji cak pamajikan naonan tuh dek ibadah segitu eta kese ande bukan seakan-akan orang mayit kandian ieu bersihan mayit bae urang teh nah perasaan mata rasa orang bahwa orang mayit beres wudu terus make baju putih orang mayit teh kumaha mayit terus orang make sesengitan moal kebel ge aya ge mayit asli tah ieu nu ngabimbing kitu nu hese tah zikir nama di wetan di kulon di kaler loba ngan teu jadi sebab nu ngabimbing diarahkeun kumaha ieu nek ngabelokkeun niat fokuskeun ka Allah ge hese sebab nu ngabimbing da eueuh lain-lain mah akur ngabimbingna setelah orang mandi terus wudu salat Allahu akbar mun geus sare urang tahajud mun can sare hajat beres orang sila teh napas langsung ka jero Allah tapi di tungtung irung keluar masuk napas kebel fokus eta kakara ke kadinya nementak lamun urang ayeuna boga tulisan atau dipraktekeun ku sorangan edan coba engke aya perasaan lain kagetnya na tapi pan aya dibimbing mah ulah kaget engke aya muringkak bulu coba ge urang kikituan be ijah heuh muringkak bulu geus sia muringkak bulu geus jurig datang sia ta eta teh kos kitu encan lanjut aya pengaturan napas urang kakarakena narik napas di dieu adapun bujal 2 jari naik kaluhur ka dieu kaluhur 2 jari ka dieu 2 jari eta nu biasa eta mah syariat eta mah la illallah biasa kene tapi eta geus mulai diolah ta napas tah geus diolah makna mah masih biasa talqin zikir dialogkeun kuari ditorekatkeun beda makna kuari naik muringkak bulung ge naik mah muringkak bae teu puguh teu karuh kaget kan urang ji kun lain rasaan lagi kieu ye culat cilik urang ge pocong tah naon sih enek norekat aja sieun ka pocong maknya atuh mulai tah urang sidak ke konon gitu ngaranna fokus konsisten fokus eta ngaranna muraqabah dek muraqabah urang kan lamun nu ngabimbing hese kitu-kitu bae tapi lamun ngabimbing kieu ye cara muraqabah teh napas heula eta makanya aya 4 rupa kan napasna mulai tek manteng ke Gusti Allah mulai urang naon nu dimuraqabahkeun ku urang engke eueuh sorangan kahayang teh eueuh sorangan sebab dibulak-balikan di jero hate muraqabah ngaranna fokus deuleu ka Allah deuleu ka urang seakan-akan urang okos anu ucing gitu ngintip beurit fokus ka Allah pek engkena biasa-biasa bae urang dengan waktu mungkin sabulan 2 bulan 3 bulan deuleu dunia biasa bae neule jelema biasa bae eta kumaha jalain urang pan Allah kan nu mere cahaya ilahi jate dihayang-hayangan urang fokuskeun diri ka Allah ai ku Allah teu dibere mah henteu ngan teu mungkin Allah mah selalu mere bae manjada wajada nah ketika urang arana ka dieu dibere ku Allah
jadi orang kalem baik dunia biasa baik artinya tuh ayah tak orang lamun nyaritakeun metode mau ninggalkeun dunia hese amat encan berangkat kan orang ketika orang berangkat mah engke sorangan ka hayangna sorangan aja biasa bae orang kana biasa hampang bae biasa kan paling mun make mobil bae orang enek cenah hampang ieu keur carita dek ngaluhurkeun diri melalui perjalanan khusus ulayah babandul ieu mah keur carita ulayah babandul ieu babandul itu encan dilaksanakeun asa hese bae ketika geus dilaksanakeun eta emang hese ieu ngan ai berangkat bahkan bisana datang ka mana ka ukur kan ku urang bisana ka mana ka ukur ieu sejakna ieu nu berat ge sejak geus mimitina memujalasah bae heula urang kebal-kebal ke katari ku omongan-omongan katari ku dongeng-dongeng ku cinta eta ge geus aya urang di wilayah waliullah geus sakitu urang memang datang ka dinya urang mah sugih hayang jadi wali hayang wallahu a'lam bishawab.